Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwata iman rahimakumullah, pami di ayat 245 Allah menuntut orang sadayana berjuang di jalan Allah itu dengan tenaga, pikiran, bahkan mengorbankan nyawa. Di ayat 245 Allah Subhanahu wa taala menawarkan kepada kita dengan kalimat istifham, yaitu dengan siapa yang mau berjuang di jalan Allah dengan harta. Ini menandakan bahwa perjuangan juga sama membutuhkan harta, membutuhkan biaya, membutuhkan logistik. Dan ini oleh Allah Subhanahu wa taala ditawarkan kepada kaum muslimin. Perjuangan itu kalau toh tidak bisa dengan jiwa, harta, tenaga, maka tidak bisa dengan jiwa ataupun dengan tenaga, maka peluang dengan harta sangat terbuka. Hiji waktu mah ikhwati iman rahimakumullah, lebih berharga mana ketika kita berjuang dengan harta kita atau kita berjuang dengan tenaga kita. Nah itu yang lebih efektif, lebih afdol. Nah ini dengan kalimat man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanah, siapa yang meminjamkan kepada Allah dengan pinjaman yang baik. Dalam kalimat ini diartikan kalimat pinjaman itu berasal dari kalimat qardu dengan fi'il mudhari'nya yuqridu. Qardu itu dalam bahasa Arab artinya menggigit dengan gigi depan. Teh nandakeun hese siga beurit lamun motong kai teh ku gigi harupna teh tak disebutna teh qardun. Nah gigi teh nandakeun hese tapi nah hese tapi berharap besar menang gitu. Matak nepikeun ka kuhun tu wae ge di gegelan da dia berharap besar dan meyakini bakal menang. Nah, orang yang berinfak di jalan Allah itu diibaratkan seperti tikus yang menggigit dengan gigi depannya, karasa hese tapi dipigawe nah da yakin bakal menang nu leuwih gede. Tapi kan ke orang sadayana diartikan kordun itu jadi kiridit. Jadi kordun kiridit. Nah, kiridit itu kurang diartikan memberikan pinjaman pada orang lain. Nah, kenapa? Karena orang yang memberikan pinjaman itu berharap minimal akan kembali lagi apa yang telah dia pinjamkan. Maka meminjamkan pada Allah Subhanahu wa taala ini ibarat sebenarnya, karena pada dasarnya Allah Subhanahu wa taala tidak butuh pinjaman dari kita, tapi kita dibuka peluang untuk beramal baik dengan harta kita. Keteh mana afdol mana atuh, ku harta nyawa atau waktu, ku harta atau waktu nyawa atau waktu tenaga. Nah itu tergantung kondisi orang. Hiji waktu mah jalma anu ku tanagana leuwih manfaat tibatan ku hartana. Strategi perangna kawanina gitu nya. Tibatan lamun misalna ku hartana nu sakapeung mah teu loba. Hiji waktu aya deui jalma anu leuwih manfaatnya justru ku hartana. Ai ku tanaga ku kabisa mah eueuh tapi ku hartana anu leuwih manfaat. Mantak lamun misalna teu bisa datang, teu bisa hadir, kunaon alasanna teh sibuk aya pagawean, sok buktikeun yen sibuk jeung aya pagawean teh ngahasilkeun. Naon bukti hasilna teh? Kaluarkeun infakna. Nah, maka ketika seseorang berjuang itu dia akan lebih tahu kayak saya tuh lebih bermanfaat ku tenaga jeung pikiran atau ku harta saya gitu. Amun tos bisa manfaat kabehanana ya jalma mah tanagana manfaat, pikiranna manfaat, hartana oge teu lebar, tah ieu berarti
anu ku Allah Subhanahu wa taala disebutkeun yuqridullaha, benar-benar meminjamkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi dengan syarat di sini qardon hasanan, dengan pinjaman yang baik. Berarti Allah itu adalah thayyib dan tidak akan menerima kecuali dari yang thayyib. Ini dalil bahwa tidak boleh menginfakkan dari harta yang haram, dari harta yang syubhat, dari hasil penipuan. Tidak boleh mewakafkan dari orang kafir, ngebangun masjid atau madrasah, narima minta ti orang-orang kafir, atau yang misalnya terjadi dalam menerimanya ada riswah, ada suap. Kenapa? Karena Allah tidak akan menerima dari pinjaman yang semacam itu. Nah, jaminannya, makanya tadi kenapa disebutkan sanajan hese, sanajan kudu make huntu di gegelanana gitu, tapi da yakin bakal aya menang di pigawe, tah ieu ku Allah teh fayudhaifahu lahu an afan katsira, maka Allah akan membalasnya dengan melipat gandakan dengan kelipatan yang banyak. Tah kemarin baru dak ke lebaran beres salam tempel anu 2.000, 5.000, aya nu 50.000. Gede teh. Oh, cek barudak arageun cekolot. Cekolot 50.000 jajan bakso ge beak. Nah, berarti lah menyebutkan loba cek budak teh kita teh bakal beda jeung lobana cek cekolot. Aya menyebutkan bakal digantian loba cek saha? Cek Allah. Berarti kabayang tuh lobana. Oke we atuh lamun urang salaku jalma dijanjian ku Allah digantian bakal loba sabaraha? Nya sabaraha? Eta teh nya sapertos perhitungan budak dina nalika ngabayangkeun di pere gede. Nya sagede-gedean budak. Cantang tuh apa 1 juta 2 jutanya. Tapi cekolot mah nya gede teh 10 jutaan, puluhan juta, ratusan nepi ka miliaran, kakara cenah teh sebutan teh gede. Tah ieu teh nu ngajanjian gede teh lain cek hitungan jelema, tapi cek hitungan Allah gitu. Jadi lamun misalna ngemut ka dinya moal lebar, komo lamun misalna di urang oge teu pati kapake, teu pati bermanfaat harta teh, mending dikaluarkeun we. Urang teu katuang, teu kapake, keur naon teh nya. Maka ikhwatimar rahimakumullah oleh Allah dijanjikan dengan dha'ifulahu ad'afan katsira. Di ayat 261 itu digambarkannya itu seperti perumpamaan bulir padi, melakna hiji tina hiji tumbuh 1 tangkal, tina tangkal sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habah, 700 kali lipat. Bahkan dalam hadis sampai 2 juta kali lipat. Tapi dalam hadis yang lain bigoiri hisab, tanpa ada perhitungan apapun. Nah, ieu je untungna teh lamun urang ngaluarkeun duit anu urang. Tah, berat teu? Berat? Anu urang menang hala, menang usaha, terus we dipenta, berat teu? Berat. Manusiawi mah berat. Enak ieu, tah dibere duit. Ya 2 juta. Tapi engke pangmikeun ke berat teu? Nyepungan 2 juta ya, tapi bikin ke batur berat tuh kudu nama henteu da lain urang tak titipan urang teh nya kudu nama hampang naha da ieu hartana nu batur dititah dibikeun ka batur nama ke jadi berat lebar tah nama ke lebar ku sabab ngarasana teh milik eta takna zakat 2,5% aya nu teu daek ngaluarkeun teh sabab nu 2,5% dihitung milik urang. Coba lamun dihitungna lain urang mah da moal harese kan ku sabab sanajan 2,5% dihitung geus milik urang jadi berat. Lamun misalna ayeuna dagang untung teh
tong dihitung 2,5% mah da lain urang lamun dihitung 2,5% berat gak ngeluarkeun. Nah ikhwati iman rahimakumullah, makanya kata Allah wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah itu menggenggam dan juga akan menyebarkan, melebarkan. Kalimatnya banyak, ada yaqbidu wa yabsutu itu maksudnya Allah akan mengambil rezeki dari orang atau juga Allah akan memberikan secara luas. Ada juga kalimat yaqbidu, Allah yang menerima, mengambil dari apa yang diinfakkan di jalan Allah, dan juga Allah yang akan membalas, memberikan dengan kalipat gandaan. Nah lamun orang yakin kana ieu mah geus teu aya sebenarnya mah ararese. Wa ilaihi turja'un, dan kepada Allah lah semua urusan itu akan dikembalikan. Ada yang berkata bahwa dari tanah kita diciptakan dan kita juga akan kembali kepada tanah, karena ini ada kalimat yang dihilangkan. Jadi maksudnya teh tong nepikeun ka ngarasa teu meunang manfaat tina harta nalika taneuh geus aya di luhureun urang. Buru-buru manfaatkeun salila urang aya di luhureun taneuh gitu. Tong nepikeun ka nyesel taneuh geus di luhureun urang tapi itu teu kabawa. Ini yang disebutkan oleh hadis Rasulullah SAW, yatabi'u mayyita salah satu, bakal nuturkeun ka mayit 3 perkara. Nu kadua mah fayarji'u isnan, dua perkara balik deui nyaeta kulawarga jeung hartana, ta anu tetep mah nyaeta amalna. Kumaha carana sangkan harta jadi amal? Ta ieu salah berinfak di jalan Allah. Infak di jalan Allah itu berbeda dengan infak pemberian biasa. Mun bapak masihan anu bara main infak hungkul moal dipikeun ka berkali lipat. Tapi lamun fisabilillah mah geus aya sifat ke pembangunan masjid, madrasah, untuk dakwah. Nah itu disebutnya fisabilillah, itu bisa berlipat ganda. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.